Ieu teh pandemi global. Panyawa teh saalam dunya 320 negara lebih, Pak Ibu, saalam dunya. Nu kadua, ieu pandemi teh pandemi ganda. Musibah, wabah, kuadrat, jeung bahasa matematika mah. Ibu, naon manjeuna? Sakurangna dua akibat teh, kahiji gering, kadua miskin. Ieu maka mata jalmi gelisah teh. Aya sehat teh bisa dahar. Ya Pak, cicing di imah teh usaha. Tetep Pak, geus teu beas. Itulah problemna. Jadi penyakit berganda. Dua, kayak di kesehatan, kedua kemiskinan. Tapi kamu orang sadar, insya Allah Bapak Ibu sadar, justru jadi sumber pahala pikeun kamu orang sadaya kahiji, mangga orang ngajaga kesehatan masing-masing orang sadaya, ngajaga lingkungan masing-masing orang sadaya, sing dipikeun kana protokol-protokol kesehatan eta teh lulus sareng parentah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kadua, ini ngadina YouTube, para pemuda nggak bagi beas, intinya harusnya. Siapa yang ngadina YouTube? Ayah Pak Tatang tadi. Ya iya ya. Alhamdulillah gitu. Pandemi akibatnya dua, sakirang-kirangna. Kayaknya urusan kesehatan. Kedua faktor ekonomi, justru kamu orang jadi bagian bikin ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka min rahmatika wa fadlika. Abdi sadaya mulut ka Gusti tina rahmat Gusti sareng kautamaan Gusti. Lam yaglikuhuma ila anta. Teu aya nu ngamilik rahmat sareng kamulyaan kautamaan eta kajabi Gusti. Allahumma la tadna dzanban illa ghafarta. Mudah-mudahan teu aya dosa tapi dihapunten ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaya dosa dihapunten ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saum urang hasilkeun penghapusan dosa disagede ngamapedan pahal dina kasayan urang sadaya. La tada hamman ila faradah. Mudah-mudahan teu aya kahariwang, teu aya kemelang dipangwalerkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu susah keur urang teh keur Allah mah gampang asal urang pantes diturungan ku Allah.